Maneh boga beungeut ganteng oge ni ngalalapuk we. Teu parayu ka awewe, abah mah baheula. Beak awe teh di dieu. Ku abah di babadan baheula disebutna teh abah teh playboy. Pada harayangeun ka abah teh. Rek naon maneh ka dieu? Ieu mah khusus incu-incu abah anu garanteng jeung karasep. Init maneh mah ka ditu. Rakeun we aing teu boga incu siga kitu urang mah. Ih, amit. Init. Aing goblok aing. Aing goreng patut aing goblok. Anjing goreng patut aing. Aing goreng patut anjing.